tujuan. Urang ngopi ya. Di mana? Di CS, coba diedek curhat ya. Curhat tentang apa? Tentang apa ya we? Ada nang we alih deui. Lain. Ayo atuh edek mah. Ayo atuh. Ayo. Ge, maneh kunaon sura-seri sorangan, bawa gelo, palaur. Lain rek curhat. Heeh, kieu urang teh. Urang teh bogoh ka hiji awewe anu nu di lembur. Teuing manehna mah teuing bogoh teuing henteu. Emang awewena alus teu? Halus seperti Lamborghini lah. Oh, banyak teh jiga sepeda. Lain atuh. Saha ngaranna? Kepo ih maneh mah. Ye, ini kitu. Kok curhat? Eh heueuh nya. Kasih tahu gaya. Aslisan urang mah bogoh ngabager, ngabeunghar, ngabeulit. Pokona mah aya dina TV lah. Saha nya? Artis lain. Heeh, artis. Saha ge ngaranna? Aya pokona mah di lembur. Pokona TV tapi di lembur. Salah ngomong dia mah. Heuh atuh. Terus sok saha ngaranna? Heeh, salah ngomong tadi asa nama di TV, salah ngomong. Oh, jadi di lembur. Heeh. Anu maneh bogoh teh, lain TV. Lain. Kedeung deui ngalewat kiranya dagoan heuh. Oh, siap, siap. Heeh. Tuh ikusan. Berian yuk. Yuk atuh, jangan dilama-lama. Ada ka mana? Ka mana we kepo? Iya, menuju jutek. Sahanya teu wawuh? Kenalan heula atuh. Asli orang mana? Jerman. Hiji deui? Arab. Jauh Lembang mah geuning. Maneh mah jual ka Lembang. Wah, heueuh lieur nya. Heuning ah tong dilayanan bisa diculik. Da emang culik urang mah. Culik naon? Culik hati kamu. Iya betul. Kan nyimpen nomor WA. Nomor naon? Ah, nomor togel atau nomor sepatu? Sanes nomor WA. Nya, abi ge sami. Ah, maneh mah teu miluan wae. Bae atuh meh teh sepi HP urang. Ari hayang rame mah duruk HP-na. Puguh we suluh. Ya ah. Nuhun teh. Asik, asik lah. Udah WA. Balik ka mana deui teh? Nya ka mana deui? Bade uih sasare kadunya salaki ngantosan nya sami. Duh, san geus boga salaki geuning mah. Heueuh, kumaha tuh? Ah, lieur we awewe teh kan. Jadi kon teh si lalakina ngambek. Heeh, bener. Bae lah ayo urang balik. Ayo. Teh, kok bade uih? Tapi kakak cicing di dieu. Bawa can boga salaki nya. Balik ah, ieu moal bener. We sarua moal bener. Aduh. Awewe teh eta mah teh bener. Ah, gimana? Yon. Rek curhat urang. Curhat naon? Biasa lalaki. Awewe meureun sia. Emang biasa awewe. Gue lagi balik. Hati lah tuh. Ah, gimana ieu urang heureuyana? Oh, oke. Teh, bade uih ah tos sare. Aduh, sanjong euy. Eh, nah gitu. Yang mana? Jerman.